Ini parah nih. Cep. Aduh, cuaca kieu mah nya, Cep, nya. Ngeunah mah ngopi jeung ngarokok, Cep. Aduh, cocok, Cep, cuaca kieu mah ieu. Cik atuh wa, eureunan coba ngarokok teh. Atasan bilang gua mah geus batuk kitu, hayo we ngarokok. Ganti atuh wa ku permen, meh ngajaga kesehatan coba. Geus, Cep, wa teh ku ganti ku permen. Nang disundut teh teu hurung-hurung, Cep. Assalamualaikum, Cep. Waalaikumsalam. Cep, nyium duit lah, wa hayang udud teu kuat. Duh, oh receh wa euy, teu boga receh. Oh, atuh eta we nu gedena aya receh mah. Hayang udud wa teu kuat, Cep, lu. Ih, ari uwa. Boro-boro nu gedena atuh wa, ngeunah tuh receh oge eueuh. Wa, Naon, Cep? Asa teu adilnya hukum teh. Naon kitu? Teu adil. Heuh, wa ieu. Heeh. Ari anu maling TV dihukumna satahun. Heeh. Eta ari si Suud wa. Teu pira maling spion sabelah 7 tahun coba dihukumna. Nya heueuh atuh, Cep, pantes si Suud mah. Maling spion aya mobilan. Wa, Naon, Cep? Pan papasangan bulan jeung bintang. Heeh. Awewe jeung lalaki. Heeh. Uwa jeung amang. Tah, ari papasangan hansip jeung naon nya wa nya? Geura, geura, Cep, geura, Cep. Jeung drum, Cep. Pasangan hansip mah. Nah, make jeung drum. Tempo we setiap dinu hajat. Mun aya hansip berarti agi jadi aya drum. Tapi heueuh wa euy. Ngadenge ceramah cek ustad teh. Harta teh ngan saukur titipan. Tah, ayeuna teh urang keur teu keur neangan jelema ieu teh geus cangkat tai geus sabaraha poe. Eta dititipkeun ka saha harta nu urang? Rek dicokot. Urang keur butuh. Tong kitu, Cep. Aduh, mun ciga ka uai kitu mah, Cep euy. Coba jawab. Ah, taluk ah, daripada pi omongan taluk ah. Lah, Cep, aduh podi jawaban sama aduh podi ye. Aduh podi. Poho deui cenah geus, poho Poho deui deui jawabanna. Jawabanna ieu. Manusia purba. Lain. Aduh ya. Eta, Cep. Apa tuh bubur bayi, Cep? Ya apa tuh bubur bayi mah eta teh wa bubur khusus paragi bayi. Tah, wa mah geura, Cep, ye. Aya nu aneh. Pan aya bubur bayi mah khusus jang bayi. Di daharna teh. Tah, wa mah aya nu aneh, Cep. Kunaon aya bubur ayam di daharna ku jelema? Ah, naon sekali deui, sekali deui. Kan ari bubur bayi mah, Cep, di daharna khusus jang bayi. Heeh, heeh. Nah, aya bubur hayam di daharna ku jelema atuh, lain ku ayam. Lain wa, apa teh Gunung Merapi? Apa tuh, Cep, Gunung Merapi mah? Anu di Jawa teh lain. Tah geuningan apal. Oh, atuh apal dan terkenal aja mah. Tah wa ieu kira-kira cek wa eta Gunung Merapi masih kira aktif tuh wa? Nya aktif atuh Gunung Merapi mah. Nah, make jeung kitu teh. Nanya kitu. Ah, bohong wa mah. Nya masih aktif atuh. Eta geuning wa kamari. Masa ditelepon ku Acep? Teu aktif. Assalamualaikum. Si Mang Baso ya. Aduh, ya namanya ya ngawitan deui, Mang. Ngawitan deui. Nuhun masih kena ieu nya. Aduh, enjing kena ieu teh. Mudah-mudahan Mang sing ieu sing laris manisnya. Aduh. Ada rezekinya. Tah eta, Mang. Untuk ya begitulah biasa kehidupan sehari-hari. Wa mah ngarasa belegug ieu teh, Cep. Belegug, belegug kunaon wa ieu teh kudu pararuguh heula atuh wa. Kakara wa mah ieu, Cep, merhatikeun hayam jago. Heeh. Eta tuurna teh mali ka tukang nih, Cep. Mali ka tukang. Mali ka tukang. Ieu pertanyaan ieu. Jero ieu pertanyaan teh, Wa. Tapi heueuh nya Wa nya. Tapi Wa meureunan da Wa ayeuna lamun hayam tuurna mali ka hareup, wah bisa korek-korek sok meureun Wa. Kudu muter heula eta. Nanti meureun Wa ge lah. Jeung kakara deui, Cep. Eta hayam teh uleungeunnan. Uleungeunnan. Uleungeunnan hayam. Ye, Hayam Wa, jago ye, teh. Wa, beuki-beuki panjang ieu mah ieu pertanyaan teh. Wa. Lamun hayam aya leungeunnan, atuh hayam awewe na meureun aya susuan. Oh kitu we meureunannya. Nah, cenah nyai, cenah cek si cek si akang eta teh. Karek 3 bulan di Panyabaan. ge, panyabaan ge cenah. Asa seuseut cenah seret kieu cenah. Si horeng tungtung samping ka bawah. Cenah cek batur usaha teh aya kuncina. Can can kapanggih urang mah. Lieur urang neangan pieun ka ayeuna can kapanggih. Kudu kumaha eta kuncina? Cek kudu lieur neangan kunci. Ka Mang Ujang ulah tuh loba kunci. Kari milihan rek kunci naon? Kunci Inggris aya. Kunci sok aya. Anu bahasa eta geus deh. Anu Kata-kata hari ini, walaupun hujan, yang penting semangat. Nah, eta bener. Urang kado gitu itu. Itu di dahar. Bakal langsung sare eta mau. Sare eta teh nya maung teh nya dibere kangkung. Sare mau. Kapan sare? Heeh. Pan butuh kulit lain. Mahal. Kulit mahal. Ai jeung ilmu bakal sagala ge bakal babari. Tincak we buntutna. Buntutna ditincak. Heeh, ditincak pan keur sare. Heeh. Tepat cina hudang. Pan ngajol langsung ngabonyon kulitna teh. Gara-gara sebotol minuman kau jalan sempoyong. Eta botol sagede kumaha wa? Bawa-bawa sagede drum. Anjir wa, ieu susukan wa. Lamun dipake nguseup jigana hade wa. Caina ieu keur sedeng. Wah, kos oh nguseup. Menangan getara aya nguseup. Nya eta wa ti saprak sok nguseup. Tara meunangan wae, di embe wae. Eta wa kira-kira wa boga eupan nu hade teu? Wa mah boga eupan nu hade. Lain sembarang eupan, Cep. Hayang nyaho eupan uwa kumaha bakat ku hade Oh, na tah. kumaha tawa eupan wa, eupan naon, eupana? Yo, eupan uwa mah bakat ku hade-hadena eupan uwa. Memeh init isuk nguseup teh, Cep, ieu nya dengekeun. Lauk teh geus nyampeurkeun peutingna teh, Cep. Eta lauk Heeh. Nyampeurkeun ka imah. Nyampeurkeun ka imah, Cep. Lauk teh bakat ku Hebat eupan anjir eta. Uwa. Hade Eupan? eupan uwa mah. Kuat naros kieu eta lauk. Enjing bari cios mah nguseup teh diantos cenah disusukan kuat berat itu eta eupan. Moal ayeuna bogaan, Cep, eupan uwa mah. Hade anjir eta eupan. Tah, eupan uwa mah kelebihanna, Cep. Kerek-erek ge diterapkeun ye kana useup. Heeh. Eupan si eupan teh eta lauk teh geus narangot heula, Cep. Nyarenghap. Nyarenghap heula, kuat nyarios kieu lauk teh engalkeun. Bira alungkeun abdi tos lapar. Eta eupan uwa, Cep. Laparan lauk. Lapar. Anjir Cep, lauk eta teh. kuat bikin kaki itu eupan.